Kedua sabara kanca bering rastin hanca dongeng katunda cerius nyambung judulnya duliat ke bawah aja. Ia dongeng para wagi sadaya karangan Koswara. Ayeuna teh ngincak bagian ke-23. Para mitra sadaya mangga urang teraskeun hanca dongeng teh deuh. Mugi-mugi ieu acara tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Nya atuh para mitra etang-etang hiburan we da pupeurieuhkeun kana saya mah teh tebih kana saya mah mangga urang teraskeun. Kakara oge rek jungji imah santung maksudna rek balik ka Bandung. Geleser kaburuan imah aya mobil ngageleser datang. Sukma jeung Imas dukeur gunem catur ngarekat carita reg ngaromongna eureun. Paneuteupna manco kaburuan ka pelebah sedan nu kakara datang. Sedan nu kamari datang ka dinya atuh Abu Emeh jeung Bahdira nu pita tadina jempe wae duanana gancang cengkat tuturubun kaburuan mapageun nu anyar datang. Barang Bahdira jeung Abu Emeh aya deukeuteun eta mobil. Panto mobil ngakeberai muka, breh aya nu kaluar tetela pisan. Juragan Dulah jeung Bumimi gancang manehna nyalampeurkeun. Kanu mapageuna bari song sasalaman di barengan, kubudi parangi biar marahmai. Belenyeh duanana imut anu ngandungan harti. Ngan basa duanana ngareret ka Nyi Imas, duanana baketut baeud kuraweud haseum. Ngajadikeun hiji katugenah keur Nyi Imas, asa ngaceletit kana ati. Dina tungtung hate Nyi Imas mang saharita. Tatamu terus bae diajak ka tepas ku Bahdira jeung ku Ambu Emeh geus kitu mah gugek dariuk di tepas. Sukma nyolong kerung ngajak sasalaman nya kitu deui Nyi Imas ngan matak tugenahna teh keur Nyi Imas pedah basa sasalaman jeung manehna mah tibang antol teh sanyana teu cacara sasalaman jeung Sukma apanan bener-bener sono jiga nu bener-bener narimana. Kieu ita jang Sukma, abah kali amu di dieu nya mugi kauninga wireh pangna abdi jeung apana si Nyai ka dieu teh. Tayalian ngagaduhan hiji pamaksada nu pohara pentingna. Kalayan teu aya di waktu selintang ti ayeuna kedah didugikeun ka abah jeung ka amu jeung ka jang Sukma. Pokna Bumimi nyaritana dina daria naker sanggeus manehna diuk tumanina ngariung di tepas. Kadina mah asa-asa barangna meninggal aya keneh Nyi Imas da manawi teh ayeuna tos mulih. Tapi ketang teu nanaon sanos ditungkulan ku Nyi Imas oge ongko asal agung sae supados Bumimi supados engke Nyi Imas uninga kana masalah nu saleresna. Pokna Bumimi bari ngareret ka Nyi Imas sareret oge siga nu amek harita teh geus kitu ret ka Bahdira ka Ambu Emeh jeung ka Sukma bari jeung umat imut kawas nu kumulis naker. Upami aya abdi di dieu ngajantenkeun hal-halang mah tanpi pamengan bios abdi bade kalebet we. Cek Nyi Imas bari jung nangtung tapi gancang leungeun dibedol ku Sukma. Caikeun Nyai. Mohon neneng saya urang ngariung ngadi dieu ngararesep geura sok. Cek Ambu Emeh. Sok lini-lini. Daek teu daek Nyi Imas diuk deui dina urutna bari nya kitu hatena mah pohara tugenahna ngadenge omongan Bumimi nu tadi matak nyentung kana jajantung. Tapi kumanehna ditahan heula saheuda alnan. Jeng memang manehna ge panasaran hayang nyaho kana permaksudan nu sabenerna pangna aya juragan Dulah Saribit datang ka imah Bahdira. Juragan mangga atuh geura sawurkeun sun bade aya naon teh pamaksudan juragan Saribit manawi danget ieu keur sasumping ka rorompok teh. Bahdira tumanya daria bari duka kumaha dina hatena mah make mangkarunyakeun kana kaayaan Nyi Imas. Kieu abah ayeuna teh pun anak nyatana Nyi Sari nuju tidu euyeuh naon teh teu damang wales bari pangna kitu teh teu aya sanes balas ngembutan ka ayah dieu rayina jenatna cenah mah rayina pangna dugi ka maot gara-gara teu laksana nikah ka Cepukma nya ka Jang Sukma nya kitu Nyi Sari ayeuna tos panceg palain ngahiji sareng Jang Sukma luyu sareng pamaksadan abdi sareng apana si Nyai kitu namun kaputusan ti Jang Sukma acan kacepeng sedengkeun upami diengke-engke. Abdi malah ngaraos melang we ku nilik ayan si Nyai mangka ningkeur ieu teu damang wales. Sok sieun dugi ka henteuna cara nasibna ieu rayina. Memang wengi Jang Sukma nyawurkeun bade nyuhunkeun tempo heula namun asa di ana di emutan di lah ulah dilami-lami melang ka Nyi Sari sieun kumaha onam babakuna mah. Tah ku kituna atunya. Janten kaputusan mah nyuhunkeun ayeuna diuningakeun ka Jang Sukma
bade amis bade pahit mangga saurkeun supados aya cepenginanna kanggo ibu sareng apa. Oge pangpangna mah kanggo si Nyai nu keur ieu teu damang. Mimi hayang ayeuna keneh ngadenge kaputusan Dayak Nupina Sukma kawin ka Nisari. Sukma jeung Imas nya geura jawab banyak jeuk Bahdira neuteup ka anakna. Nya anak ieu ulah asa-asa terangkeun saluyu jeung kaayaan hate hideup Ujang. Ambu emeh mitah ka Sukma pikeun mere jawaban nu pasti kana pananya jeung harepanana Bu Mimi. Waleran ti abdi mah sami sareng dirugikeun beungi teh juragan. Sami sareng nu wagi kumaha Ujang? Bu Mimi ngarasa panasaran. Nguhun-nguhunkeun tempo saminggu paling enggal. Langkung lami langkung laluasa kamu abdi ngemutanana. Margi soal rumah tangga sanes soal labora. Priyogi di emutan langkung paos, priyogi di beuweung diutahkeun supados hasilna sae. Supados kapayuna teu aya nu ngaraos dirugikeun. Pan ari aya paripaos sepuh gesok nyebatkeun. Kade cenah kudu asak-asakna ngejo bisi tutung tamagana. Kudu asak-asakna nempo bisi kaduhung akhirna. Tah kitu, ai kaduhung teh pan terati payun. Kitu maksud abdi mah, kalihong abdi teh ibu kali apa? Hatur nuhun kana kasayan sareng kana perhatosan mah. Katang pipisan ku abdi, namun sanaos kumaha abdi teh acan tiasa masikeun keputusan saestu banget ieu. Abdi nyuhunkeun heula sarantos, nyuhunkeun tempo kanggo ngemutanana. Sukma nyarita panjang lebar, luyu jeung kaayaan hatena, nu memang ngarasa bingung keur mutuskeunana. Keur nantukeun pilihan dina waktu anu sakeudeung. Tah kitu geuning waleran dipun anak ti juragan mugi kauninga we. Panginten pun anak teh hoyong laluasa heula ngemut juragan, hoyong nantoskeun heula pilihan teh, henteu kojot borosot gancang pincang agan. Ngemutkeun yen rumah tangga laki rabi teh sanes perkawis heureuyeun juragan. Jang Sukma, abdi Bu. Ari cek ibu mah teu kudu diamutan deui Ujang, margi sadaya rupi parantos jelas. Pun anak sakitu geulisna tos bogoheun ka hideup. Ibu kali apa nanya kitu tos doa naker. Sanggup kamu ngabiayaan pesta pernikahan sanos bade ngayakeun hiburan sabulan lamina oge? Nya kitu deui kadorong ku amanat ti si Jenat, sakitu jelasna, sakitu geuning jelasna jaba memang Nisari geus janji. Muarek boga salaki kanulian iwa ti kadiri hideup. Eta sababna anu mataknya ayeuna gering parna oge alatan hayang laksana ka hideup eta teh kitu. Ku hal eta pisan naon we alesanana ibu mah nyuhunkeun waleran nu ayeuna. Supados puguh ka ibuna, supados aya cepengeunana tak kitu anaki. Keukeuh para wargi Bu Mimi mah hayang ayeuna ngadenge kaputusan atawa kacinekan di Sukma. Padulah madamang nangat unggut-unggutan we ngabandungan caritaan pamajikan nu pertengtang ngagorolang lir kacang ninggang kajang. Dina hatena manehna pohara satujuna kana omongan nu jadi pamajikan sarta pohara hanyeluna pohara harenegna ku ngadenge kekecapan Sukma sasat can bisa mere kapastian ka dirina ngeunaan Dayak Nupina ka Nisari. Ibu kumaha Ujang? Mugi ngamaklum kana kaayaan abdi. Abdi teu kinten bingahna wereh ibu kali apa sakitu mikaheman sareng mikaasih mikadeudeuh ka diri abdi. Nya kitu deui katampi perhatosan Neng Sari nu pohara ageungna ka diri abdi. Kasawang deui ku abdi kumaha kaayaan Neng Yanti alatan anjeunna maot dina aya di kapanasaran. Pantes upami anjeunna dugi ka henteu tenang di alam nu beda sareng urang. Namung sakali deui abdi teu tiasa mutuskeun ayeuna juragan. Mugi janten uninga engkewe kapayun tangtos ku abdi didugikeun didugikeun perkawis nampi atanapi henteuna. Mugi janten uninga bae sareng mugi kahartos naon nu disanggemkeun ku abdi ayeuna. Keukeuh geuning kaputusan ti Jang Sukma teh kitu apana? Saur Bu Mimi bari mencerong ka padulah bangun ku jiwa. Nya teu bisa majar kumaha ari kitu kaayana mah ibuna. Urang moal bisa maksa ngan itu we apa malah karunyana teh ku si Nyai. Mangganing aya teh gering Bu, mana temenan ku jiwa hatena. Moal bawa gering leuwih parna meureun. Padulah kawas nu pondok pangharepan. Ujang upami ibu ayeuna ngadalkeun hiji sangkaan ka diri hideup kumaha? Mangga bade nyaurkeun sangkian kumaha ibu? Sukma dina hatena geus bisa neguh kana omongan Bu Mimi tangtu soal Nyi Imas nu bakal jadi bahan jejer omongan. Rupina nu janten panghalang teh taya sanes nya teh ieu mojang nu ayeuna aya di dieu Neng Imas kitu pangintenya. Kebeg sareangna kebeg kaasup padulah. Nyi Imas mah komo langsung awakna ngakidir bakat ku ambek. Rai kulit pungut beureum
Karita teh para mitra. Najan kitu manih nama si kene bisa nahan anger diuk dina lidinya bari ngeluk tungkul. Ngan kesang mah morolok sakujur awak nganakin jelma nu ambek. Ibu, memang leres Nyi Imas nu janten bahan emutan abdi. Namung teu pantas upami Nyi Imas disebatkeun panghalang. Sanos kumaha abdi terang saha Nyi Imas sareng kumaha sipat tabiat kumaha sikepna. Nyi Imas ngarasa atoh ngadenge omongan Sukma nu matak gereger-gereger manehna. Sabalikna keur Amu Eme jeung Bahdira ngarasa melang salempang. Sok sieun Bumimi jeung Padulah maksa hayang ngawinkeun ayeuna-ayeuna. Henteu bisa mere tempo keur mikir dieu keur diri Sukma. Ningali kajadian harita utamana mah nilik paroma Nyi Imas mun dadak beda. Bumimi jeung Padulah silih reret dibarengan ku Imut Sagala. Yang Sukma naon dimaksud bahan emutan teh? Padahal asal langkung saya terus terang we yen hidup teh micinta ka Imas kitu sanes. Kecapna Bumimi terus harita teh para mitra. Teu didingding clear di sinang siloka estuning harita teh. Pok sang pisan. Sanaos leres abdi micinta ka Imas. Namun abdi teu tega ngantep ka Nyi Sari teu damang. Oge alim upami kedah nguciwakeun nu parantos teu aya di kieuna. Namun sanaos kumaha abdi teu kinten kahutangan budi ku Nyi Imas. Pangorbanan, kabelaan, kasatiaan sareng sanes-sanesna teu tiasa diukur ku harta banda naon-naon juragan. Janten sanaos kumaha terus terang antawis abdi sareng Nyi Imas tos teu tiasa dipisahkeun deui. Yang Sukma jadi kitu mah berat ka Nyi Imas meureun batang ka anak ibu teh. Kitu rupina jelasan waleran ti abdi mah, Bu. Sanes teu hawatos ka Nyi Sari, sanes teu nampi kana kasayan apa ka ibu, sanes teu nampi kana amanat sareng wasiat ti Ning Yanti, namun kaayaan. Maksa diri abdi kanggo ngahiji sareng Nyi Imas, sanaos disebatkeun kaayaan nu leres mah. Antawis abdi sareng Nyi Imas tos silih pika cinta satu acana abdi tepang sareng Nyi Sari. Yang Sukma, sanaos kumaha ibu ngaharapkeun supaya Jang Sukma kersa nikah ka pun anak tak kitu wae lah. Keur mah sareng ieu pun anakna nya adina teu laksana atuh ayeuna mah jeung hal jeung lanceukna supaya mah gampang sud ibu teh bisa tina kanan. Cenah eta pedah Nyi Imas tos seueur ngaluarkeun harta banda seueur pangorbananna. Ulah janten imutan, ulah janten Mang Balu ku ibu tangtu digentosan lah. Nu penting mah asal hidup kersa wae nikah ka pun anak. Red para mitra Bumimi ka Nyi Imas bari pok nanyarita. Harita para wargi sadaya Bumimi tuluy nalik ka Nyi Imas bari nyarita kieu. Tak kitu Nyi Imas, wayahnanya hidup kedah kera kersa namihana ieu nebihan ka Sukma. Ulah bade ngahihileudan deui ka Jang Sukma barina oge. Margi Jang Sukma mah bari ditikahkeun sareng pun anak. Sane sareng Nyai sane soal hidup atau seueur ngaluarkeun pangorbanan ajan sakumaha seueurna kan nyebatkeun pemitos sabaraha juta pemi emas sabaraha ratus gram sabaraha ratus gram tong salempang ku ibu digentosan engke sebenang tang dina nyaritana menitang meni perteng tang ibu ima ibu Bumimi parawargi lir ibarat kacang ningan kajang teh sanes bobodoan cenah para mitra sadaya duh iya wae ibu Mimi nang tang ieu ka Nyi Imas mangga urang teraskeun. Ibu salami ieu abdi pohara hormatna ka ibu. Ngemutkeun raraosan abdi ka ibu teh asaka sepuh pribadi. Namun teu sangki ibu danget ieu baris ngaluarkeun kasauran matak nyuga kana hate abdi. Matak tugenah keur diri abdi. Sanos kitu moal dianggap nyeri hate ku abdi. Moal dianggap tugenah ngarumaoskeun abdi mah jalmi tuna harta sepi harti. Dina rupi tebih tina basa geulis. Malahan mah teu goreng patut-patut acan. Tebih wae upami dibandingkeun sareng kaayaan tuang putra jenengan Neng Sari Ratnasari. Soal Kang Sukma bade didahupkeun sareng Neng Sari abdi mah moal bade ngulah-ngulah. Moal bade ngowalkeun, moal bade ngoretkeun mangga teh teuing. Depa meget seueur keneh. Namun kitu ge upami Kang Sukma nabogohkeun ka Neng Sari cenakna mah lumangsung hiji beungkeutan. Rumah tangga nu harmonis. Aya bakal tiasa aya dina kabagjaan asal jenisna aya dina kasilih pika cinta. Dari teu asa dipaksa. Soal pangorbanan abdi boh harta boh bana, perasaan sareng pangorbanan emutan. Upami dietang ku artos ku harta bana, pohara ageungna malih nyawa tarohana ge. Janten abdi yakin sanos juragan jami seueur harta bana jami beunghar. Rea keton luyuh layah harta bana bru di juru bru di panto ngalayah di tengah imah. Moal tiasa ngagentosanana. Sajabi teu eta da abdi mah teu ngahutangkeun jasa. Tengah hutangkeun kahadean, tengah hutangkeun pangorbanan.
dina ngoning abdi melaan Kang Sukma mangsa ti payun estu celik putih celak herang margi di dadasaran ku rasa cinta caang bulan 14 bersih jalan sasapuan namung sanes hartosna upami abdi henteu ngorbankeun hartabana ka Kang Sukma demi cinta upami kitu mah ku abdi teu dipiharep margi sanes kumaha ajen cinta teu tiasa disamikeun sareng harta ka cinta teu tiasa diukur ku luhur ku ta loba dunya barana cek Nyi Imas nyarita panjang lebar estu mernah pisan dina ngajawabna teh para mitra sadaya geus kitu majung manehna nangtung nyuhunkeun widih ka sadayana upami ka Abah sareng ka Amu Mawirehna abdi ayeuna bade wangsul ka Bandung sakumaha nu ku abdi disangeumkeun ti payun teh Kang Sukma abdi bade wangsul ayeuna keneh leos Nyi Imas ngaleos para mitra jero turun karburuan ngadeukeutan mobil manehna nu dituna di jieun mobil Bumimi. Bumimi jeung juragan Dulah ngagebeg reuwas oge. Teu sangka Nyi Imas bakal ngejati dinya. Amu emeh jeung Bahdira ukur bisa unggeuk basa Nyi Imas pamitan. Ngan Sukma manehna lamun omongan Bumimi matak nyentuhkeun hate Imas, anu matak basa Nyi Imas geus turun ka buruan nyampeurkeun ka mobilna. Tutur Bun Sukma nuturkeun, kabeneran harita Nyi Imas geus nukakeun panto mobil gancang alieu ka Sukma, nu nyampeurkeun ka manehna. Bade naon Kang nyampekeun ka Imas? Nyi Imas nyarita bangun anu sahayuna pisan. Mun cek ayeuna mah cenah para mitra sadaya. Etalah sahayuna teh kitu. Sahayuna we kitu cenah kitu para mitra cuek. Cuek. Aduh. Nyai hapunten akangnya. Cek Sukma bari neuteup seukeut ka Nyi Imas. Teu aya kalepatan akang mah sanes upami akang dicinta ka Ning Sarige. Bade milih Ning Sarige akang mah teu lepat. Margi dipicinta sareng micinta hakna jalmi nu aya di dunya ayeuna ge gerabah leuwih we. Bade naon akang nyapeukeun ka abdi? Nyai, leres nyai bade mulia ayeuna. Muhunna kitu. Akang bade ngajajakeun nyai ka Bandung margi akang teu ngawidia nyai mulih nyarira. Kang Sukma teu aya hak kana nyarek abdi. Naon we alasanana abdi hayang bangsul sorangan tanpa ilmu maturan? Nah, make teu aya hak sagala. Sanes kumaha abdi yakin? Yen akang ka ditu berat ka dieu berat. Ayeuna mah langkung sae payunan we anu tos katenang. Payunan Ning Sari mangkaring nuju teu damang jabi sepuhna tos mikanya ka akang. Sakitu ngaharepkeun boga minantu ka akang sedengkeun abdi. Sawios teu kedah janten bahan emutan, anggape aya abdi antara urang mah. Can pernah tepang we, ulah palay ngiring, ulah narek, aya di aibade ka wangsu wilujeng kantun. Imas gancang asup ka jero mobil, panto ditutupkeun satarikna, gancang dikoncikeun gerung mobil dihirupan geleser maju. Ningalkeun Sukma nu masih keneh ngajanteng. Mobil lumpat ngajan jalan karinggu nepi ka sakeudeung geus teu katempo geus jauh ti buruan Imah Bahdira. Sukma geus karuhan tarekah manehna nyarek Nyi Imas teu hasil hayang ngajajapkeun ditolak. Sanggeus mobil eueuh teh ngaruk gawena. Bari nangtung semunu bingung paniteupna manco ka urut diliwatan mobil nu ayeuna geus jauh ningalkeun lembur Ciulur. Sukma geus nu ieu mah teu kudu dipikiran, ayeuna mah mending gancang ka dieu ujang. Buru-buru. Bahdira ngageroan ka Sukma supaya ngariung deui ditepas nyang hareupan Bumimi jeung Padula. Nya anak king hayu urang ngobrol di dieu yeuh, buru-buru anak king. Amu emeh nyambat kanu jadi anak, bari hatena mah bisa ngarasakeun kumaha kaayaan samagaha hate Sukma mangsa ayeuna. Bari ramoh poy bangun anu leuleus, kaya tangan pangawasa Sukma nyampeurkeun ka indung bapana. Hari ramah poi bangun leuleus taya tangan pangawasa. Harita para mitra Sukma nyampeurkeun ka indung bapana geus diuk di nyang hareupan ka Bumimi jeung Padula. Ibu kali apa kumaha ayeuna tos kajentenan kieu Nyi Imas nekad dugi ka nulih bari mawa ka sumpeg mana. Asa sesah pikeun abdi nampi kana ieu kaayaan. Kukituna abdi moal tiasa nampi kono ku jalan pamaksa. Sanes leres abdi ge karunya ka Nyi Sari emut di kana amanat tetapi wasiat ti jenak Naning Yanti. Namung abdi moal tiasa dipisahkeun ti Nyi Imas kitu bae. Hapunten abdi teu tiasa nyugemakeun kana manah ibu kalayan apa. Oge hapunten ka Ning Sari wirehna Sukma moal tiasa ngahiji ka rumah tangga sareng anjeunna. Pokona mah mugi-mugi wae singa enggal damang kalayan mugi-mugi sing ngingkeun jodo nu langkung sagala-galana ti abdi. Punten. Abdi teu tiasa nyugemakeun ka apa kali ibu. Abdi tos nguciwakeun manah Ning Sari. Padula jeung Bumimi teu bisa nyarita naon-naon gawenangan melombai ka Sukma.
bari bangun anu bingung rek ngomong. Da geus puguh kitu kaputusan ti Sukma jadi ayeuna mah. Yakin leuwih ti yakin jeung Sukma beurat keneh ka Imas, nu geus pundung balik ka Bandung. Batan ka Nisari lancik nanging Yanti. Mumimi ngarasa bingung kudu kumaha engke nerangkeunana ka Nisari. Sedengkeun Padulah ngarasa wegah deui kudu papanggih jeung Nisari. Sok sieun nganaha-naha kamanehanna, sok sieun disangka eueuh ka aya ka nyaahna kana jadi anak. Nepi ka ti hasil maksud, nepi ka Sukma milih nulian. Jang Sukma jadi geus panceg eta pamadegan hidep teh kaputusan ti hidep teh Ujang. Mumimi susuganan Sukma bisa keneh diolo, bisa dipangaruhan ku manehanna. Parantos Bu, malihan mah ayeuna keneh abdi bade nyusul Imas ka Bandung. Geus kitu mah terus wae Sukma pamitan ka indung bapana bari nyolongkrong sasalaman. Abah abdi melang ka Nyi Imas saksian kumaha onam. Melang saksian aya kajentenan nu teu dipiharepkeun. Ku kituna ayeuna abdi bari nyusul ka Bandung margi mugi Abah sareng Ambu ngawidian. Sukma, Abah yakin hidup geus dewasa. Jadi hidup geus bisa nangtukeun pilihan sorangan, tur hidup geus bisa nangtukeun sikap jeung pamadegan. Mana nu pantes dipilampah, prak pilampah. Mana nu teu pantes ninggalkeun ulah disorang. Beral Ujang ari Ujang melangkah Nyi Imas mah. Ku Abah didoakeun muga hidup sing hasil maksud anakin. Ceuk Bahdira ngajurung ka Sukma nu rek miang dibarengan ku pangdua medal tina ati nu wening tur jembar ti saurang kolot ka anakna. Hatur nuhun Abah. Lesot tina leungeun bapa nasong munjungan ka indungna malah nyuuh sagala hal kana lahunan jadi indung. Abu, hapunten salami ieu abdi teh mun nyesahkeun bae kana janten sepuh. Ayeuna abdi nyuhunkeun widi bade nuturkeun ka Imas ka Bandung. Bilih kumaha onam sareng bilih dilepatkeun ku sepuhna utami nama Ambu. Heunam Ujang ari pamikir hidup anu leuwih alus mah. Prak wae laksanakeun Ambu mangan sakadar nambung sambung doa. Ngan saukur bisa ngajajapkeun ku pangdoa anaki. Hatur nuhun milih jeung kantun kasadayana. Geus kitu mah Sukma turun ka buruan. Gedig lempang mapai jalan tarahal ngegedig kawetan keningalkan Imah nu jadi kolot. Sukma kebat lumampah bari tekung singaliuk deka tukang. Bumimi jeung Padulah lain deui ngarasa ambekna ku ayana Sukma nepi ka ngejat. Diri manehna asa disapirakeun asa teu dihargaan. Nepi ka ditinggalkeun kitu bae ku Sukma nu padahal kumaranehna rek disenangkeun. Kari-kari ayeuna bet ngagedig lempang ningalkeun maranehanna. Kuring mah asa teu dihargaan pisan ku Jang Sukma teh Ambu. Cik Bumimi ka Ambu emeh nyarita teugeugna ter. Sadaya daya juragan da kitu geuning kaputusan ti pun anak teh teu tiasa dionget-onget deui agan. Ambu emeh tamada nyarita tanes. Kumaha tu geus kieu apana yeuh? Bumimi ngareret ka Padulah. Nya teu bisa majar kumaha geus kieu kanyataanna mah ibuna. Mulang we na harik naon di dieu ge. Terus sangka Jang Sukma baris itu pamadegannya baris nganyerikeun ka urang jeung ka si Nyai padahal mah kurang kumaha geulis anak urang teh jabati apanan urang teh kurang kumaha neuleun ka nyaha ka Jang Sukma teh mugi ulah kirang-kirang yang ngahapunten we juragan da kieu buktosna geuningan kuring teu bisa nyalahkeun Abah jeung Ambu nganu jadi melang teh ka aya Nyi Sari sok sieun kumaha onam we sok sieun aya di kajadian cara baheula cara nu kaalaman ku adina kitu. Ya mugi-mugi we ulah dugi ka kitu atuh juragan mugi-mugi Neng Sari sing tegar dina nampi ieu kanyataan. Da bahasang Ambuna mah sanes teu hawatos namung da kitu kaputusan ti Sukma. Jadi teu aya di jalan lintang ti ngaduakeun. Sanggan urang sarayana salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Geus puguh teu ngadatangkeun hasil. Malahan Sukma nage anggur ngajeng katul ini. Mumimi jeng Padulah terus bae pamitan ka Ambu emeh jeng ka Abah Dira. Rek balik deui ka babakan peuneuy. Ku Bahdira diininan beri omat-omatan sangkan teu aya gantar kakaitan, teu aya catang supaan. Pula aya kajadian matak ngaruntangkeun hubungan babarayaan. Mumimi jeung Padulah geus diininan majrut we kaburuan muru mobil. Tekung Sirila geus araya di jero mobilna. Mobil dihirupan gerung maju. Malah lantaran mawa rasa amek mobil dilumpatkeun tarik nepi ka matak taur pikeun jalma parang lalar liwat atawa jalma-jalma nu imahna sisi jalan. Para wargi sadaya,
Urang tuna carita kaayaan Bu ieu Ibu Mimi jeung Padula. Anu keur ngemu kakeuheu luar biasa keuheuna. Antaran ngolong-ngolong Sukma sangkan naik kawin ka anakna geuning Sukma can mere kaputusan anu pasti. Kocapkeun Pa Sukarta jeung Bu Mariati. Lain deui ngarasa atuheunana barang anakna datang. Ku Bu Mariati ni imas meni di jalentoran bakat tingku sono heubeul teu papang. Lila papisahnya kitu di Pa Sukarta negerakeun rasa kabunga henteu kaelehkeun ku pamajikanana. Malah Pa Sukarta make mere hadiah sagala ka Nyi Imas. Kongkorong nu dijieun tina pelatina bari aya gagantea sagala. Gagantea mangrupa cepuk bari bisa dibuka, barang breh dibuka. Jerona geus aya foto-foto Pa Sukarta jeung foto Bu Mariati. Atuh ku hal eta Nyi Imas lain deui atuheunana, lain deui bungahnana, saeutik kakuciwaan hatena kaubaran. Najan kitu para wargi sadaya panunu jadi indung mah. Hari tate awas Bu Mariati ngerasa heran pedah nempo nu jadi anak awakna pegang. Jeng ayah katempo panun cari nu si gatas ciri tangtu ayah naon-naon jabati eta ngadatang ngadatangkeun tanda tanya naha Sukma geus ngariung di jengkolotna atawa acan. Mun geus ngariung eta nu diharapkeun tapi kunaon teu dijajab teu ngajajabkeun Nyi Imas. Lamun encanaha Imas geus balik padahal bebeja ti heula. Komo basa didatangan kucep cakra jeung kumang amplo. Cenah moal waka balik najan nepi ka iraha bae oge satungtung can bisa melaan Sukma. Kitu pagalibotan panganya hate Bu Mariati ngan bubuhan kolot bijaksana. Najan loba kaheran pinterna keur nyumputkeun semu. Atuh sajabat ti eta ngarasakeun bisi ngajadi anak capeun keneh. Jadi dinarik ditanya teh engkewe putih ngarah salse. Nyi Imas memang katempona tepati berang. Najan kitu adika inung bapa nama katarana kersono jeung rasa sugeng makku ayuna. Bisa ngariung waktuna dahar, bareng ngariung yang haripan meja makan, ngantas dahar koloyok Nyi Imas asup ka kamar. Bada meuneutkeun panto kamar, bari terus cetrek di kunci kubra ngebetkeun awak uhurin kasur, buruk nangkupan bari segeruk ciri ngan bisi kadengin ku inung bapana ngehaja sirahna dibuburugan ku bantal. Batin jumerit sumambat tentang ngerarasakin katu genah ku ayana Nyi Mimi. Bu Mimi jeung Padulah nu tadi datang ka imahna Bahdira ngabadamikeun kawina sari ka Sukma. Kang Sukma, abdi teh sanggeunna poharani cinta ka Akang. Abdi moal tiasa dipisahkeun ti Akang. Kitu sanyana makan namun pohara tu genahna. Ku ayana Akang nyuhunkeun tempo kamu ngawalur atau nyumasian putusan kepadulah jeng ka Bu Mimi. Ku hal eta abdi gaduh kasimpulan jen Akang tekali tekali tu berat kali ka abdi berat. Kang Sukma tegas tetegas Kang Sukma teh henteu tegas teu tiasa masian putusan jelas. Ayeuna mah ngawe panyunani sari Kang Sukma. Segeruk Nyi Imas ciri kanyirian bangun anu pohara nalangsana. Pohara tungarana bumi alam karasa ku Nyi Imas asa tungkep. Kanyeri kapulih nukaranapan kumanehna yakin pohara matakna celetitna kana tungtung hate. Di sejen tempat harita kacaritakeun ka Ayan Sukma manehna bisa dina geus datang ka Bandung tetului nepungan ka Nyi Imas. Tapi langsung wae ka imah mamangna jeung bibina nu pernahna kuloneun imahna Nyi Imas. Mangana jeung bibi ngarasa atoh ku ayeuna alona geus datang bari katempona aya dina kasalametan. Najan kitu ngarasa heran deui sabab datangna nu jadi alo bangun anu henteu berag. Kawas nu keur ngulut bingung para wargi. Kawas aya jadi bahan pamikiran leuwih heran keur mangana jeung bibi lantaran sajam samemeh samemehna kumaranehna katempo. Mobil Pa Sukarta tadi ngaliwat kawetankeun bari nyeritirana katempo Nyi Imas. Nyi Imas tadi balikna sorangan. Ayeuna kurunyung didatang Sukma hal eta ngalantaran pin mangnana jeung bibi ngarasa heran. Aya naon sabenerna antara Sukma jeung Nyi Imas? Nya lantaran aya kapanasaran nu geus minuhan dadana. Bibi waktu manya ka Sukma. Lain Sukma, jadi geus lila hideup riung pulung jeung ieu amah kali abu. Terus teu dinten bi. Geuning anyar keneh syukur hidup geus salamet mah bibi ngarasa bunga nu tayahinggana ngarasa bunga lantaran ayeuna Sukma geus aya di dieu empungan mamang jeung bibi. Eta
ku naon atuh hidup teh bareng jeung Nyi Imas ka ditu Sukma? Laya kajadian naon sabenerna antara Nyi Imas jeung diri hidup teh? Cik Mang Nana terus terang tumanya, saluyu jeung kaheran dina hatena. Bibi ge tadina mah sajam samemeh hidup datang, memang nempo aya sedan di setiran ku Nyi Imas ngaliwat, tangtu Nyi Imas teh tas diri tu. Tapi geningan sorangan bet diantap mun teu dibarengan, kumaha lamun cilaka? Cing kunaon sababna pangna teu dibarengan teh Sukma? Heran bibi teh. Bibi sarua heran nanyakeun soal eta. Sukma ngarasa atoh ku ayana meunang beja ti Nyi Imas. Meunang beja ya Nyi Imas geus ngaliwat. Ayeuna meunang pananya kitu ti Mangna jeung bibina, Sukma ngarasa bingung oge keur nerangkeunana. Ari teu dibejakeun moanya deui jeung awal akhir tangtu bakal katohian kanyahoan. Tungtungna Sukma ngadon ngahuleng. Ye, geuning kalaka ngahuleng Sukma lain pe dibejakeun terus terang. Ngara emang jadi nyaho kana kaayaan nu sabenerna Sukma. Bener Sukma, najan kumaha lamun aya naon-naon mah aya sangkut paut antara hidup jeung Nyi Imas. Bibi perlu dibere nyaho lantaran ngarasa lamun Ibu Ramana Nyi Imas engke tumanya apa bibi bakal bisa ngabejakeun ka aya nu sabenerna. Ku kitu narek beureum, rek hideung, rek denah, rek tegenah, mending bebeja terus terang cek bibi mah. Mang Nana jeung bibi ngadesek terus terang, menta supaya sangkan terus terang ngerangkeun anu geus kajadian, nu geus kaalaman ku Sukma jeung ku Nyi Imas. Mangga tu mang oge bi, ku abdi baris didongengkeun ka aya nu saleresna teh. Nutungiba antara abdi sareng Nyi Imas. Cik Sukma bari barabat geus kitu mah manehna ngadongengkeun sakur kajadian kaalaman ku manehanna. Atuh harita teh kabeh dicaritakeun taya nu kaliwat tug nepi ka manehna ayeuna datang ka imah Mang lantaran nyusul Nyi Imas misi kumaha onang. Tak kitu lalakona Mang oge mi ayeuna abdi nyuhunkeun bantuan ti Mang sareng ti Ibi. Nah kedah kumaha sikap abdi margi kitu bingung kieu bingung Mang. Tos kantenan padulah sareng Bumi Mima pasti ngebalun ka abdi. Atuh Nyi Imas mah sareng Ibu Ramana mugi ulah ngamusuh, ulah ngebalun ka abdi. Sangga mayunana naon teh? Ari mah sangga mayunan resiko naon bae nu penting mah asa Nyi Imas teu ngebalun. Kalain langkung pentingna mah antara abdi sareng Nyi Imas tiasa ngahiji rumah tangga. Sukma sareng sena ngadadarkeun sakur nu kaalaman ku manehna. Basa ya dilemur dipungkas kumenta pandangan ti Mangna jeung ti Bibina. Pantas lamun Nyi Imas kitu sikapna atuh Sukma lantaran tadina hidep geus teu tegas dina mere putusan ka Bumimi jeung ka Padula. Hate hidep marojengja ka ditu beurat ka dieu beurat. Nyi Imas teu bisa disalahkeun lamun manehna amek gara-gara hidep. Nang penting-pentingan yang kawabakan peuneuh nepungan Nyi Sari. Pantes lamun amakeun oge da ibi ge awewe atuh karasa. Karasa hal eta teh. Lamun boga rasa timuru teh pantes lantaran katoong pangna Nyi Imas nuturkeun ka Sumedang teh terus melaan hidep. Tug nepi kamilu ka alam gaib teh alatan gede rasa kacinta. Gede duriat ka hidep hayang bener-bener micinta ka diri hidep. Kari-kari hidepna bet kawas ngolemar. Untung teu nepi ka cilaka atawa poho ka diri ge. Untung selamat nepi ka Bandung bari mau mobil sorangan. Pokna bibi bet ngarasa leuwas katungtungna keun kekebegan sanggeus ras inget kana nasib nu kaalaman ku Nyi Imas. Ayeuna mah leuwih heula atuh Sukma tangke peuting tepungan ku hidup Nyi Imas. Bari sakalian hidup menta dihampura ka indung bapana Nyi Imas. Kitu ge bisi Nyi Imas geus bebeja ka Pasukarta jeung Gumaryati ngeunaan kaayaan diri hidup. Lamun can mah teu naon-naon. Tapi datang tu bakal beda tetempuan Pasukarta jeung Gumaryati teh ngeunaan kaayaan jadi anakna engke. Sing bisa we ngomong nanya Sukma. Bener sing bisa nyarita nanya Sukma utamana mah urang rumasa geus nguciwakeun hatena Nyi Imas. Wajar lamun menta dihampura ka Nyi Imas dingka kolotna. Ulah rek asa-asa yeuh ulah rek adigung gede hulu urang mah najan kumaha. Memang nu salah teh di diri hidep. Bungan hidup make ngaran cabang pikiran. Tata teh salah bising teh nyaho mah. Pekere deuh heula engke peuting tepungan ka ditu ku ibi rek nungguan warung heula yeuh. Leos bibi ningalkeun Sukma jeung Mang Nana kabeneran di katempo aya nu balanya di warung Motekar. Kasebutna warung padahal sagala aya sarua jeung toko gede.
Sanggeus bibi-bibi eueuh ti dinya Mang Nana tumanya di ka Sukma. Jadi pipikiran hidup ayeuna geus panceng Sukma, parantos Mang, tema Sukma harita Dariana keur. Geus gemleng hidup teh hareu teh, baris ngawin ka Nyi Imas, Mang Nana nuluykeun ditumanya hayang leuwih eces. Muhun, kumaha Nyi Sari geus teu bogoh ka Nyi Sari? Ah terus terang Mang da ka Nyi Sari mah samalih naon teh? Namanya ge tepang abdi teh sang Nyi Sari mah. Janten harusna mah lah nya kitu teh we atuh rupina ge da. Teu sanes rupi-rupi kitu ge tang pantos lamun abdi bogoh ka naon teh? Kumaha hatunya lah sanyebatkeunana mang. Eta rupina sami sareng Nyanti janten sedengkeun Nyanti teh tiras ka bogoh abdi. Lamun tepang sareng Nyi Sari teh asa penang sareng Yanti. Pantas lamun abdi bogoh ka Nyi Sari namun sanaos kumaha da teu hade ari kedah micinta kaduaan mah. Sajabi ti eta abdi teh acan apa leres-leres kana kaayaan sifat tabiat Nyi Sari nu saleresna. Benten sareng ka Nyi Imas abdi tos apa? Memang salami sasarengan di dieu kapungkur abdi tiasa neguh upami Nyi Imas saurang mojang nu pantos bikin dijadikeun pibaturan hirup. Najan manehna ka asup mojang kota. Namun cik pamanak abdi mah anjeunna teh benteng sareng mojang kota siseueurnakeun mang. Beda kumaha kitu? Mun benten we ka siseueuran mojang kota mah sok agresif tina campur gaul beda pisan. Namun Nyi Imas mah henteu. Anjeunna masih keneh tiasa nyepeng pageuh tata susila jeung kahormatan diri. Padahal naon sesahna kanggo anjeunna hirup bebas cara mojang kota liana. Rupa geulis sepuhna jalma beunghar, mobil gaduh. Tapi apan mungil kagungan apan tapi apan teu kitu anjeunna mah. Dina micinta ge apanan mung ka abdi wae, moal anjeunna dugi ka nyusu-nyusu ka lembur abdi upami teu aya rasa cinta. Oh, yakin kana kaayaan hidup ka diri Nyi Imas. Yakin mang. Sabada harita Mang Nana nanyakeun perkara Nyi Imas. Atuh dijawab kalayan tanes harita teh para mitra ku Sukma. Harita Mang Nana mengkolkeun jejer obrolan nanyakeun urusan Nyi Sari. Hai Nyi Sari nu aya di lemur tangtu bakal samagaha hatena bakal nalangsa pikirna. Nya kitu deui ibura mana nyatana juragan ulah jeung Bu Mimi bakal ngalik teu suka ka indung bapa hidep cing rek kumaha sikap hidep. Masihan penjelasan soal cinta jeung micinta mah teu tiasa dipapaksa tu da mang. Piraku anjeunna teu ngaraos sareng teu utami nu utamina mah antara abdi sareng Nyi Imas pantos langkung micinta. Nyake mun keukeuh upama juragan ulah jeung Bu Mimi ngadesek ka Sukma supaya Sukma daek ngawin ka Nyi Sari. Cing kumaha sikap hidup teu can kaemut langkung paos mang. Namun sanaos kumaha antawis abdi sareng Nyi Imas moal tiasa dipisahkeun. Nyi Imas teh punung Sukma moal pati-pati manehna embung dianteurkeun atawa dibarengan ku hidup balik ka dieu lamun teu punung. Tangtu manehna ayeuna keur ngagubulung ka tugena disangkana hidup gede duriat. Bener-bener ka Nyi Sari kumaha sikap hidup lamun Nyi Imas nepi ka mung ngahiji deui jeung hidup mung narima ka cinta hidup komo dikawin mah boal leuwih mung mang pamika jantanan kitu abi panginten nu bakal nalangsa saumur-umur. Sanaos kitu abdi moal ponok pangharepan abdi bakal teras ngakalan sangka Nyi Imas teu katetrasan punung. Nya panginten saha deui nu bade nyuhunkeun pitulung lintang Ki Imang sareng ka Emi. Ari sakuduna mang insya Allah baris mantuan. Ngarep pokona mah ditulungan nanya kitu ari suanu kieu mah Sukma ulah ngarepkeun teuing bantuan tinulian lantaran sagarupa we pokona mah. Sagarupa oge tergantung kari kumaha urang. Tergantung ka pribadi nu ngajalankeunana tak yeuna nya. Sok heureuh heula sing jongjon kadinya. Nepungan ka Nyi Imas mah leuwih hayang kepeuting nya. Mangga mah. Mang mereka percitakan heula ye bisi aya nu rek sararema asare we heula. Atuh bisi rek jalan-jalannya jige itu. Sok kawar ka mana we lah hitung-hitung abang barangkeun pikir. Jung mangana nangtung. Ah bade nyiring ka percitakan emang lah. Tos ngono kepada balaan abdi teh Sukma cengkat tina diukna kitu hayu atuh. Nangnana jeung Sukma saterusna mah ka percitakan tempat pagawean Sukma ti heula. Memang bener. Keur Sukma asa sono ka tempat gawe manehna nu kungsi ka Tunaradalila. Kacaturkeun para mitra nu aya di lembur babakan peundeuy.
malikan carita ngeunaan kaayaan Bumi Mi jeung Juragan Dula. Datang ka imah duanana ge teu berag kajadian lumangsung di imah Bahdira di Ciulur. Ku ayana Sukma nolak pangsa pajodogan pikeun dikawinkeun ka Nyi Sari. Ngadatangkeun ka sumpeg hate ka tungara pikir, nu pohara parnana keur manehanana. Duanana gawenangan buhlah bae, bari ngaleuleuhkeun ka cape dariuk dina porsi sopa. Cape awak pangpang mah cape hate. Geus kasawang kumanehna Nyi Sari tangtu bakal sabagaha hate. Mun dibejakeun hasilna bieu maranehna nepungan Sukma ka lembur Ciulur. Keur tinghaluleng duanana di tengah imah, reket pantok kamar muka. Rong heap Nyi Sari kaluar terus nyampeurkeun ka Padulah jeung Bumimi dibarengan ku Paroman ngagambarkeun kasugemaan. Boh Padulah pon kitu deui jeung Bumimi. Lain deui ngarasa herana lantaran nempo nu jadi anak geuning geus cageur. Leumpang nage biasa atuh beungeut henteu pias panon henteu celong. Malah geuk Nyi Sari diuk dina kursi hiji deui di hareupan ku indung bapana. Nyai, geus damang Nyai. Teu parantos Bu, atur nuhun Ibu sareng apa perang sumping. Temongana Paroman Nyi Sari bangun anu aya dina kabungahan. Mata greug-greug bikin hate indung bapana najan nya tas meunang ka nyeri. Tas meunang ka peurih tapi ari nyaksian nu jadi anak cageur mah lain deui ngarasa bunga. Nyai saha anu imubaran ka hidup ti anaki? Teu aya malanongan apa mung abdi we. Mung abdi ge heran. Nyi Sari bisa nakar nyumputkin keayaan atau bakal jadian sabenerna. Mun terus terang dibijakin tangtu bakal cilaka malah cita-cita manehna ayas apangkut. Pakuat pakaitna jeung parentah indungna tea ngualaksana. Jadi Nyai cager teh tanpa indungala nongannya. Mun apa rupina mah kamurahan Gusti Nu Maha Suci we abdi kedah sehat deui. Kumaha kajadian anak-anak king pangahirup bisa damang deui teh cing dongengkeun ka ibu lantaran ibu ngarasa panasaran. Apa ge panasaran? Kumaha kajadian nu sabenerna teh Nyai cing bejakeun ka apa jeung ka ibu? Kieu apa kali ibu kajantan nu saleresna teh? Wengi basa abdi tos aya di enggon. Ngadaya nu kutibra teh monok duwi ka ngimpen sagarupi dina impenan eta mah teh abdi kadongkapan ku saurang sepuh. Bari nyanak cai sacangkir lajeng eta cai nu aya dina cangkir teh dipiwalang dileueut ku abdi. Aneh sabada abdi ngaleut eta cai awak karaos asa hararampang, rasa lieur asa ilang ngadak-ngadak. Ya kitu deui kawitna karaos laleuleus ilang deun teu karasa karakara. Lajeng tadi enjing basa abdi, hudang teh nyawe geuning tos sehat. Kalintang bingarna abdi teh apa oge ibu? Mun basa abdi kaluar ti kamar apa sareng ibu teu aya? Teras abdi ka kamar deui dugi ka ayeuna apa kali ibu sumping? Kitu apa kajantenan nu kaalaman ku abdi teh? Syukur atuh Nyai, syukur hidup geus cageur deui mah cukang lantaran mah hidup. Nyata kasumpingan ku saurang sepuh teh dina impenanna. Di mana we atuh milik mana king teu ubar ge bisa sehat deui. Bagja anak king lantaran kaayaan hidup seperti biasa deui. Katemong geulis deui ayeuna mah. Oh, katemong cahayaan. Mencrang deui, malah meni nyoy-nyoyan. Salempang kasakana langsa ibu teh ilang ningali hidup sehat deui mah nya anak king. Bumimi jeung Padulah keur saheulaanan bisa mepohokeun kana kaayaan nu jadi waktu di imah Bahdira. Kabebe nyokin ku ayana nyaksian ujadi anak ayana. Disehat sabihara-bihari tisakara-kara. Maranehanana percaya kana katerangan ti Nyi Sari. Tisadar padahal manehna geus dibohongan ku Nyi Sari. Sakuma biasa para mitra Nyi Sari nyin akal-akalan. Sigana gering oge gegeringan para mitra. Kumaha we carana? Upi apa kali ibu mulih di mana gitu gening katingalan sepersentas angkat-angkatan tebih mungkin karena mobil. Ditanya ku Nyi Sari les di kabungah nu datang ngadak-ngadak ya ilang alatan nempo Nyi Sari ge cageur. Kasilih ku kasumpeg hate karena langsa pikir inget karena kejadian ku kaalaman ku manehna di imah Bahdira. Bingung rek nyebutkeun tungtungna Padulah jeung Bumimi anggur ngaharuleng. Bingung kudu kumaha nyebutkeunana ari rek ngabohong wae nya deui. Da lain kabudak leutik ololeho lamun kudu ngabohong mah. Apa ibu sama abdi mah terus terang we sanaos waleran ti apa kali ti ibu matak peurih ge ka abdi. Pokona mah bari abdi ngaraos panasaran ka hiji kunaon apa sareng ibu.
angkat tu wawarto sila ka abdi ka duana ayeuna bet katinggalina saperos anu langsa emutan kitu apa ge ibu abdi mah janten kumaha nya keng kasumpeg manana anai naon atuh panos tumiba ka apasan ka ibu. Nyisari ngarasa heran jeung panasaran manehna rutret mancokeun paniteupna ka indung jeung ka bapana nu aya di hareupeunana. Memeh narangkeun kajadian nu kaalaman. Bu Mimi jeung Padula sih reret tawas numenta pandangan ti masing-masing. Padula unguk tana surti jeung ngarti kana sorot panon Bu Mimi. Numatak geus kitu mah berabat le Bu Mimi ngadongengkeun sing sakur kajadian nu kaalaman ku manehna tadi basa manehna jeung Padula. Nepungan ka Sukma di lembur Ciulur. Kabeh didongengkeun di tetek imut nakar eueuh nu kaliwat nu maksudna ngara bisa dikanyahokeun ku nu jadi anak. Jeung hayang nyaho kumaha reaksina engke ti nu jadi anak pangna dicaritakeun sagemblengna. Waktu nyaritakeun sikep Nyi Imas ngajengkat nepi ka balikna sorangan ka Bandung, bawa mobil bogana bari mung dibarengan ku Sukma. Sukma sanggeus Nyi Imas eueuh. Terus ini para mitra saya maksudna mah tayalian hayang nuturkeun Nyi Imas. Dibejakeun ka Nyi Sari yen Sukma nyebutkeun rek ngawin ka Nyi Imas, mun kudu kawin ka Nyi Sari. Tah kitu anaking sikepna Sukma teh mani matak nyeri puguh keur ibu mah ye. Pokna Bu Mimi mungkas caritaanana bari ramisak sagarupa. Bener-bener teu bisa dipikanya ah tah si budak teh. Teu bisa dipikadeuh teu beunang dijajahkeun Sukma teh anaking. Manehna kaji nuturkeun si Imas, si Demay, si Petete, si Dekok tidak. Heh, si maneh daek narima kana kahayang apa jeung ibu. Heuh, badan naik dari mama Sukma teh. Pamanu gemes Padulah mairan kana omongan Bu Mimi. Ibu malah teh hayang nyenangkeun ka hidep anaking kumaha dengan kitu kaayaanana. Ngapa lain teh hayang ngantur karep hidep? Oge lain teu narekahan sangkan amanah cijenak bisa kalaksanakeun. Tapi geus kitu buktina mah beu, apa teh bingung susah anaki. Apa ibu serius teu kedah dijantemkeun emutan? Urang tontonna heula kaayaan Kang Sukma jeung Nyi Imas. Namanehna bakal laksana nikah terlebih moal. Pamilaksana nikah nya panginten sanes jodoh abdi. Pamihin teu bae panginten teu laksana nya pijodoeun abdi. Kang Sukma sanes demi cinta ka abdi, sanes teu bogoh ka abdi. Namun rupina tos kapayungan ku Nyi Imas. Ayana tos langkung kipayung micina ka Imas. Dan tos ngeros tetega ari kedangantun ke Nyi Imas ma. Kitu rupina ma apa ibu? Tos tekedah jantan emutan. Dabdi ya tekuna naon ayana ma. Pok nanyi sari balik katemung ka ayana na bangun tenang naker. Maneh nasi ganu tenyeri henti amak ku ayana beja tibinung bapana. Ngenaan ka ayan Sukma jeung Nyi Imas. Bu Mimi jeung Padulah ngarasa heran nyaksian kaayaan nu jadi anak bangun tenang-tenang teh. Utamana mah Bu Mimi nepi ka muncul dina pipikiranana. Na kunaon aya naon sanyana pangna Nyi Sari nepi ka mangsa bodokeun kaayaan Sukma jeung Nyi Imas sigana teh geus harapan ka Sukma. Heran ibu mah Nyai. Pada abdi teh ngiring amak teh ngiring tugena. Nya na naon atuh sababna anaki ngiring sigana teu nyeri hate. Boga kabogori tinggal teh ningalkeun teh bari gap kanulian. Ibu abdi nyeri hate abdi tugena. Namun asa taya hartosna nu kedah ngagugulung ka tugena sareng ka sedih. Tatos kitu buktosna tos buah. Abdi bade kararencangan. Apa namut mobilnya? Oh, rek babaturanna ka saha? Jeung di mana? Di kota abah kaningina. Oh, iya tuh kunci mobilna. Tarima ku hidepnya. Padulah mikeun kunci kontak ka Nyi Sari, kap ku Nyi Sari ditumpakan di tampanan. Bu ditantung heulana da malami. Nya jiga tu anaking ngitung-ngitung ngabang barangkeun hate, memangkut aya alusna jalan-jalan. Kada leuwih ulah leutarik teh ngajalankeun anak jeung eta bawa ta wasimna nya kada mesti poho. Surat izin mengemudi, lamun poho mawa sim sareng jeung sareng teu boga eta teh. Mana tu bu abdi geus mah hilap, ngabantun simna. Nyapek atuh ulah peuting teh nya balik nanya. Nana lewas Nyi Sari ka kamarna teu kungsi lagi sakaluar di geus ganti pakaian. Make pakaian saring set jeung pantes dipake keur nyanyabaan. Geus kitu mah pamitan sakali deui ka Bu Mimi jeung ka Badula. Terus kaburuan muru mobil nu memang can diasupkeun ka garasi. Berai pantuna dibuka gerung dihirupan.
tekung silina geleser mobil maju ningalkeun buruan gedong. Nyisari nu bebeja ka Bumi Mimi ka Padulah cenah manehna rek ka kota ngajarkeun rek nepungan babaturan ngaranina. Ka katetela ukur omong bohong, ukur alasan wungkul, ngarah dianal ku kolot ngarah diidinan. Pikeun manehna init lantaran usahanya na manehna mau-mau mobil teh. Lain ka kolot nakeun, lain ka kota. Untung lain ka kota keun tapi nuju ka Lemur Cipeuteuy. Ngan pikeun miceun salasah ngarah kolot nu teu curiga ngahaja manehna mau mobil muter jalana ka jalan sejen henti kebat langsung ka kulonkeun. Harita para mitra sadaya. Datang harita teh para mitra sadaya. Sahareupeun imah Aki Cipta si horeng teh para wargi sadaya. Nyisari teh ka Aki Cipta. Regeureun mobil sedan dibawa ku Nyisari malah langsung diasupkeun ka buruan eta imah panggung nu kaayana basajan pisan. Nyisari sanggeus kaluar ti jero mobil terus unggah ka tepas, ka truk meunang tilu kali. Bari pupuntenan berai panto muka breh tetela dibukakeun ku Aki Cipta pisan. Ngan kabeneran dirinya keur aya nyeunye mah eta saurang mojang jeung saurang jajaka sigana mah sarua jeung manehna keur boga kasusah jeung kabingung. Geus diaku mah geuk Nyisari diuk ngijireun semah liana. Nyai geura wae nyanying, tanya Aki Cipta ka Nyisari. Mun abdi wae ki. Wal syukur geus dadang di kumaha sebuh nyanying da lamang. Pangesto Aki, aya penting mah jeung akinya. Biasa we nuju ka ingkar repet ki. Sing sabarnya. Sing sabar. Wayahna atuh di pengkernya. Yai hawatos ka Jang Suhajma ye jeung Itisa. Jajan kamu jeung Itaros ku aki teh ngamaya dongkapna geura si Bandung. Atuh sila nya bagernya. Mangga aki mangga teh serius bios mangga nu ti payun ka dari payunkeun. Tema Nyisari bari ngareret ka semah nu geus aya di dinya. Ya kirang-kirangnya sabar anya king. Jeung ngaraos jeung sok ngarah jongjon. Engke mun panjelimanya. Mangga aki. Geus kitu mah para mitra Aki Cipta ngajak Suhadma jeung Yetisna rasuk ka kamar paranti Aki Cipta narima sema. Nu duaan teu baha maranehna nurut kana pangajak Aki Cipta duanana milu asup ka jero kamar khusus. Paragi Aki Cipta ngajampe atawa ngajian atawa paragi ngalaksanakeun sakur kahayang pasien nu datang ku aya na kasusah jeung ngepat para mitra nu aya patali jeung dirina teu kawinten dina tagi gokil. Aduh parantos seur ditajong wadai lireneh heula para mitra keun mah waktosna ku jeung saeuf deui ka dieu heula para mitra cerios nyambung judulna Duriat Kabawa Ajal.